pusing iblis. Maka Raja Iblis nyarita ieu kasaha kajajahan-jajahan ka para menteri ponggawa aya wakil presiden lagi di dinya. Wakil Iblis tadi ceuk Raja Iblis ieu ngomong ka anak buah inta kabeh punten nya bahasa Banten banyak inta teh bahasa Banten mah akrab teh inta kudu mah anta diintakeun di Banten inta kabeh aranjeun kabeh maraneh kabeh coba neangan cara strategi supaya umat Muhammad ulah ka masjid jadi kadinya salah supaya umat Muhammad ulah marudik gitu. This bell icon. Dina wangkit ieu kesempatan ieu bade didugikeun ku guru urang sadayana pangersa Bapak Tubagus Kiai Haji Miftah Fauzi pimpinan Pondok Pesantren Al Muzani Kota Tasikmalaya. Kalayan hormat ka pangarsa Syekhunal Mukarram waktu sinarang tempat di haturanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi amarna an nuqimal ijtima'a wal ittihada wat tawadud bainal ibad wa nahana 'anit tafarruqi wat tabagudi wal ibti'ad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu alladzi wa'adana bi yaumil ma'ad wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah al-haij syarafa wa riqa fawqa al-ibad wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi arsalana ila sabilir rasyad وعلى آله وأصحابه الذين المطيعين بشريعة نبينا حقا اعتمادا بعد فلقد قال الله تعالى في القرآن الكريم ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما الآية صدق الله العظيم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي وسلم يا ربي وارض عن الصحابة يا ربي وارض عن الصلالة يا ربي صل على
محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن المشايخ خصوصا إلى روحي شيخنا Kiai Syahbar Cipta Syekhuna Wajengan Khairafandi Jaya Syekhuna Mama Kiai Haji Anwarullah Subhanallah Syekhuna Mama Ahmadji Syekhuna Mama Mustami Syekhuna Kiai Haji Abdul Majid Fasih Syekhuna يا ربي وارض عن المشايخ يا ربي فارحم والدينا يا ربي صل عليه محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشأن والدرج عطفة يا جيرة العالم يا أهل الجود والكرم الجود والكرم سلام يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشأن والدرج حتى يجيرة العالم يا أهل الجود والكرم يا أهل الجود والكرم ربي فانفعنا ببركاتهم وإلى الحسنى بحرماتهم وأمتنا في طريقاتهم ومعافتهم من الفتن ومعافتهم من الفتن يا رسول الله سلام عليك يا رفيع فتر يجي رات العالم يا أهل الجود والكرم يا أهل الجود والكرم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا وتحشرنا بها بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرنا وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النور الذاتي وسر الساري في سائر الأسماء والصفات وعلى آله وصحبه وسلم الفاتحة اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Adinda Kiai Haji Jam Abdul Matin beserta keluarga, wabil khusus ananda yang dikhitan, semoga Allah memberikan keberkahan bagi Kang Jam dan keluarga.
saudara-saudaraku para pengurus sapu jagat dari berbagai cabang dan wilayah, wabil khusus Al-Mukarram sahabat seperjuangan Kiai Haji Asep Nur Hidayat Asep dari pimpinan pesantren Hidayatul Ulum, Adinda Kiai Haji Aminuddin Bustami, segenap para kiai, para ulama, tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Satu ketika iblis teriak kencang. Iblis kencang teriak, ngajerit kencang luar biasa. Sampai-sampai seluruh bawahan-bawahan iblis, bawahan iblis itu setan, seluruh dunia, bawahan iblis. Jangan lupa iblis dulu bernama Azazil, bukan menjadi malaikat. Salah kata Imam Ibnu Katsir kalau iblis dianggap pernah jadi malaikat. Dia adalah bernama Azazil ketika di surga. Iblis teriak kencang. Putra buah iblis di seluruh pajajahan negara sumping ke istana Raja Iblis. Sumping ke istana Raja Iblis. Ternyata iblis punya istana. Punya naon cina? Awas, harus dibedakan mana setan, mana iblis. Ini berbeda terminologi. Upami setan, dia tidak pernah menghalang dari awal tapi masuk di tengah. Kalau iblis merintang dan menghadang di awal. Kira orang sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Syaitan adalah segala bentuk kejahatan yang terselubung. Namina syaitan. Iblis adalah penentang aturan Allah terang-terangan. Kita paham dulu itu. Setan itu tidak pernah masuk di awal. Orang mau sholat, setan nggak pernah cegah. Tapi dia masuk ketika orang sholat supaya tidak ikhlas, supaya ujub ria dan takabur. Iblis menghadang dari awal. Jadi pami disundakeun setan mah kagorengan, kajahatan, kaburukan, nu susulumputan ngaranna setan. Jadi kalau Anda nyuri duit rakyat sembunyi-sembunyi, Anda menjadi setan. Anda tidak puasa Ramadan sembunyi-sembunyi, Anda sudah menjadi setan. Anda benci dengan syiar Islam secara sembunyi-sembunyi, sesungguhnya Anda sudah menjadi tahun panggil jenuk itu cabak dagdana, bacakan ayat kursi. Karena setan ada dua jenis, ada setan bangsa jin, ada setan bangsa manusia. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jin wan nas. Beda iblis. Iblis begitu disuruh sujud sama Allah untuk memberi penghormatan kepada Adam, iblis tidak mau. Bahkan dosa iblis yang terbesar adalah mengaku khalaqtani min nar. Aku diciptakan dari cahaya, maka aku adalah lebih baik ketimbang Adam. Iblis mati awal ngalawan, setan matara. Ketayap, setan. Lamun dina kejahatan manusok maling, bangsat, susulumputan, copet, kelasnya setan. Tapi kalau sudah rampok, sudah menjadi iblis. Nah, iblis itu punya raja. Woi, rajanya tangguh, hebat, gagah. Hiji waktos iblis ngajerit tarik bisa sumping anak buah nanti berbagai negara, jadi wali kota, jadi gubernur, anak buah nanti pangkatna kira-kira gitu. Dia mana nyaritakeun iblis kadenya putra buahna anu jadi menteri, anu jadi jenderal, anu jadi sorry kanten iblis teh pasukan. Sumping ka istana raja iblis. Semua anak buah iblis bertanya kepada raja, Tuan Raja, ma hadhihi syarhatu allati abja'atna. Kunaon atuh aya perkara naon Tuan ngajrit meuli tarik-tarik teuing nu mantak ngagetkeun abdi sadaya sebagai bawahan Tuan. Aya naon Tuan Raja muni bedas-bedas teuing ngajerit maratan langit ngociak maratan jagat sehingga sadaya setan seluruh alam dunia dongkap ka salira ka istana. Aya naon Tuan Raja? Dijawab ku Raja Iblis, ieu cenah wat. Aya naon cenah? Wat. Aya karuat. Barang karuat Raja Iblis adalah
nalika surah An-Nisa ayat 110 dilungsurkeun ku Gusti Allah. Surah An-Nisa ayat nanti dimotolaah di rumah oleh saudara-saudara semua. Ada apa dengan surah An-Nisa ayat 110? Saur iblis ke anak buahna, aing saprak dijieun jadi iblis kakara ayeuna aya perkara nu nyieun ruwet, nu nyieun pusing, nu nyieun mantak teu ngeunah sare mun ceuk paribasa teh mah geus we ieu kumaha carana supaya manusia teh ulah sesuai jeung surah An-Nisa ayat 110. Umat Muhammad teh supaya cilaka sainang-inang. Sareng surah An-Nisa ayat 110 unggelna. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may ya'mal wa man sareng ari saha wae jalma mun ya'mal migawe si jalma migawe kana su'an kagorengan dosa kalepatan awiyat bin atawa dolim itu si jalma nafsahu dolim kana dirina summa lamit ras yastagfirillaha nu migawe dosa nu dolim kana dirina milari pangampura Allah tararobat menuju ke Allah yajidillaha pasti bakal mendakan itu si jalma nu tobat Allaha kadzat Allah ghafurur rahima nu seueur pangampurana tur nu welas asih. Iblis pusingeun lamun umat Nabi Muhammad tina migawe salah hayang tobat. Iblis mah hayangna umat Nabi Muhammad ulah tarobat sangkan cilaka seumur-umur. Eta target iblis, proyek jangka panjang iblis jelema ulah daek tuh. Sedangkan umat Bani Israel baheula umat nabi-nabi sebelumnya mun tobat teh kudu mayangkat dinu poin. Hari umat Muhammad cenah babari-babari teuing tobat teh. Teu kudu mayan karep cukup nalangsa menyesal teras ngarasa diri cikeri di hadapan Allah istighfar diseueurkeun ulah ngajam ulah ngulang deui kana eta pagawean diampura ku Allah. Lamun dosa urusan jeung Allah mun jeung kapada manusia tambahan menta dihalalkeun menta didokeun beres dosa. Alhamdulillah. Pusing iblis. Maka Raja Iblis nyarita ieu kasaha kajajahan-jajahanna ka para menteri ponggawa aya wakil presiden lagi di dinya. Wakil iblis tadi. Ceuk Raja Iblis ieu ngomong ka anak buah. Inta kabeh. Punten nya bahasa Banten banyak. Inta. Inta teh bahasa Banten mah akrab teh. Inta. Kudu mah anta diintakeun Banten. Inta kabeh aranjeun kabeh maraneh kabeh coba neangan cara strategi supaya umat Muhammad ulah ka masjid jadi kadinya salah supaya umat Muhammad ulah marudik gitu nya ya supaya ulah Quran coba kumaraneh teangan jalana supaya kumaha carana umat Muhammad ieu cilaka saineng-ineng ulah daek tarobat ulah daek migawe kana alus ulah balalik deui kana jalan Allah supaya sesat saumur-umur teangan kumaraneh aing sebagai raja menyuruh kepada kalian cari jalan keluar taktik strategi bila perlu gunakan dana-dana yang penting supaya mereka tidak bertobat. Sahur Raja Iblis. Masya Allah. Baru bar siap tuan iya sekarang raja siap tuan iya. Siap nanti kami report kami progres memberikan laporan ya.
Ya, tidak tuan, enggak ya. Ada program ya. Pikiran kemarin yang programnya tidak kumaha cara rek penyekatan, rek pemudikan naon enggak ada. Oh, enggak cenah enggak. Ah, enggak eta mah. Rek kasupkeun deui ka bui, ka eta ka pemimpin Islam. Oh, cenah kumaha cara. Bila perlu cenah fotona diturunkeun make teh wajah cenah sok pengacarana. Pengacarana we ieu mah baheula, kerajaan iblis baheula. Ade baheula. Masya Allah. Lami telami ieu para bawahan raja iblis bingung neangan carana supaya umat Muhammad cilaka saineng-ineng dicarioskeun barang telami sebab ieu raja kesel neangan naon informasi neangan gagasan ti anak buah teu muncul wae. Akhirna raja iblis ngajerit nu kadua kali dongkap deui sadaya ka istana iblis. Barang tos kumpul amina gerakor apa koordinasi karempel, wah segala ayat dirinya BNPT ayat dirinya segala sok nyian teroris dikempelkeun ku presiden iblis ku raja iblis ditanya ku raja iblis si lain geus manggih carana sia keur nyilakakeun umat Muhammad supaya ulah tarobat ngajawab pasukanna kabeh dacan juragan can mendak hese neangan carana komo cila eta kaki aya anu lempeng cila hese baca hese pengaruhan ada lempeng we dibubarkeun ieu hese bicara mula donasi ke Palestina donasi cila hese ieu mah raja iblis baheula masalah sia teu manggih jalanah teu tuan abdi tos angkat tangan menyerah henap saya angkat tangan sudah tidak tahu jalan bagaimana menyesatkan umat Muhammad supaya ulah daek tobat katara sebagai pimpinan atau dibawa dijaga biasa ngaran ge pimpinan kan ngomongna sok merokek gituan pemimpin ngomong raja iblis barang ceuk raja iblis dengekeun ku si lain instruksi aing geus manggih cara nyilakakeun umat Muhammad saineng-ineng yeuh kieu uzayyinu lahumu albid'ata wa yattakhidunaha dinan sausaha ajaib yeuh gampang sia barodo sia mah ceuk raja iblis aing geus mang we salah sehingga sainang-inang cilaka kieu carana darengekeun ku ilain ceuk raja iblis uzayyinu lahumul bid'ata wa yattakhidunaha dinan ieu berat ya geus cenah geus dipapaesan ku aing ka umat Muhammad supaya cilaka mah dipapaesan kumaha cenah juragan lahum pikeun itu umat Muhammad al bid'ata kumigawe bid'ah wa yattakhidunaha teras ngajaradikeun itu umat Muhammad nu mapaesan diri ku bid'ah ngajadikeun kana bid'ahna dinan apane sebagai agama bid'ah dianggap agama sareng bismillahirrahmanirrahim bid'ah kabagi dua hiji bid'ah lughawi hukumna aya 5 itu aya masalah jika bid'ah wajib nyusun Quran mushaf bid'ah wajib nyusun ilmu nahwu sorof zaman Nabi teu aya nasrib ku ulama disusun ilmu sorof supaya jelema ngarti karena bahasa Quran eta nyusun nahwu sorof jadi bid'ah wajib ngarana bid'ah sunnah taraweh 20 rakaat di luar witir diberjemaahkeun jeung sejen-sejen lain bid'ah we to tapi bid'ah syar'iyah tempat dina 2 tempat hiji na akidah contoh Syiah Rafidah Mu'tazilah Musabihah Mujasimah nu 72 firqah na akidah eta bid'ah syar'iyah bangsa akidah mantap nu kitu mah
diomongan ge moal didenge da bid'ahna asa bener. Dua, bid'ah dina ibadah, contoh ngaji Quran, ceramah, sholawat di jero garejlah. Tadi papaesan eta ku iblis supaya mereka nggak sadar bahwa itu salah. Dari mana dalilnya Anda baca Quran di dalam gereja? Dari mana Anda dalilnya baca salawat di tengah dalam gereja? Betul? Ngan eta teh digeuingan teh moal narima. Jadi boro-boro hayang tobat datang anggap salah karena pagawean asa bener eta. Nauzubillah min. Aya deui bid'ah akidah hawari ngapir-ngapir batur. Kopir batur teh kopir. Dikomongan ge moal didenge. Kudu nangguan hidayah ti Allah. Tah lamun jelema geus dipapaesan dirina ku bid'ah akidah bid'ah ibadah, asa bener sorangan moal daekeun tobat. Moal daekeun tobat. Barang bismillahirrahmanirrahim. Saur Syekh Muhammad Habibillah Mu'alif Jadul Muslim nyarioskeun syarat mutlak dina tobat kudu boga ilmu. Sabab rek daek tobat kumaha? Salah nage teu nyaho. Ari nyaho salah kudu ku ilmu. Mata kudu daek ngaraji. Loon. Asa bener ya Pak, asa bener. Aya sholawat anyar pan kamari-kamari, aya sholat jenazah anyar make ruku make sujud. Aya sholat pan sholat jenazah yang hareup ka ambulan. Disangkana sholat jenazah mah yang hareup ka mayit meureun jadi mayit tadi jero ambulan jadi budak-budak ambulan sholat teh. Ye, mayit mah janajah lain ti manjilatil kiblat. Rek salat naon wae, salat mah kudu mayun ka kiblat. Mayun ka kiblat teh rukun salat. Sanajan janajah di tukang urang salat, mayit mah kudu ka kiblat we. Ngan kanya makruh di tukang digigit. Dari Mekah mah di masjid hareupeun urang salat janajah. Ku corona mah salat janajah ge nyang hareup ka ambulan. Eta teh dibebener ditambahan ku dalil ajengan nu fuqaha kadabah. Mantap ulah kaget di akhir zaman lamun geus loba fuqaha kadabah ngajina mah pinter, pikihna pinter, ngan gedebul kana hukum. Pikihna ditutupan, da boga kepentingan kakawasaan. Tapi kan di dalilan pakai masker lagi sholat itu tidak apa-apa. Di mana dalil pakai masker meunang na sholat? Aing minta dalilna. Sholat mah sunatna di luar nutup aurat, di luar mangge kopiah kangge supaya rambut ulah nutup kena anggota sujud, sunah make sorban, tuh sunah make masker. Ya, eta mah sorban bade dipalih kiwa, dipalih kincal, dipalih katuhu, bade musalis, bade murobe, disegitilukeun, segi opatkeun, bade diikatkeun kena mastaka. Eta teh sunat ngan can manggih coretna imana fatal mu'inna fatal wahabna iknana bujuraimi can manggih coretna dewek salat teh sunat make masker. Eta ku jelema ngarti agama di bener-bener. Anta aing mah keheul lamun ajengan ngabahas Covid kos camat. Kiai mah ngabahas Covid, corona, taun, judam, kudu kumaha ceuk kitab. Lamun ceuk kitab kitu-kitu ulah babulak belok. Imah kiai jagalah jarak, cucilah tangan. Lurah tugasna lain kiai eta mah. Leres kitu. Jagalah jarak, salat dijaga jarak. Terus urang sesalaman teu meunang diadakeun leungeun. Eta mah pacamat wali kota, bupati, gubernur, presiden kudu kitu. Da majabna WHO. Ari kiai mah kudu ceuk kitab we salat ulah dicarang-carang sebab lamun dicarangan sok aya setan bahaya ulah didalilan bagus na setan milu salat kiai sia aya kiai nerangkeun agama jika make majab pamarentah mah ulah disalahkeun lamun camat lurah wali kota gugus tugas nyaritakeun Covid begitu memang kudu ya saya pak kiai mah kudu lempeng we ceuk kitab
Sholat dicarang-carang dihaja sia makruh, martabat berjamaahna padilahna ngurangan sia, sholat ngake masker makruh bahkan bisa batal lamun nutupan anggota sujud gitu ke sholat pak kumaha di luar sholat pakai masker bagus gitu cek kiai teh lain pakailah masker setiap saat waduh puskesmas apa aja ngan aing nge masker mas saya pas seperti aing nge masker saya arang saya kamu terus nuang jengkol putih mah kena leres gitu leres ya Allah iya mah aya ajengan sasalaman kieu usum corona jadi kupeureup kos tukang tinju aya ajengan usum corona sasalaman kieu yang kurang yang kurang lamun petugas kesehatan pemerintah wajar gitu kiai mapan kitabna takrim sapinah batal muin ulah keluar tina kitab kiai benar gitu benar ya kiai ngacaprak leres gitu entak cek guru kuring lamun di bareng mun di akhir zaman geus loba zillah ta'lim jelema alim terpleset fuqaha kadabah ahli fikih gedebul ngamanipulasi karena hukum fikih para kudot hakim khawanah hianat uzaro umaro zolim mun kitu wayahna ulah yang wabuh kamu mantuan kamu menjadi tim sukses mau ke ulah lamun tos kitu duka di urang tos kitu gentut terang di urang mah sae di urang ieu mah lamun tos dugi kana martabat itu ulah yang wau teu keng wau acan saur saya Habibullah teu keng bias nebihane orang orang mah jeung sapu jagat teh jeung Kang Ijang wiridan dikir usaha ka sawah icalan dagang sakumaha kasabna ka masjid ngaos eta we urang kitu pertemuan di markas Poskap eta urang teu kedah aya mau jeung gubernur jeung menteri teu kedah lempeng urang lamun zaman tos kitu cenah zaman teu kitu mah iya so kitu sampe iya nah lamun tos kitu ya udah itu yang mah jeung kan bawa map malah guru kuring mah geus nepi ka kieu guru kuring puasa geus 51 tahun teh nyariosna kieu lamun maneh boga anak masantren si kiaina tukang kikituan fuqaha kadabah ngabohong kana ilmuna kana fikih anak sia haram dipasangkeun di dinya ceuk guru kuring cabut wios di nu ngajar sapinah takrib nu istiqomah we nu lempang karena mau tidak mau akhir zaman mah urang dihadapkeun kana masalah eta sarang bismillahirrahmanirrahim dawuh Allah wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi diputerkeun ku Allah silih gantikeun ku Allah kaayaan umat aya situasi tenang sentosa aya situasi fitnah penuh bahaya eta kabeh pelajaran ti Allah yen nu boga kawasa wahdah fil af'al wungkul Allah kadua mun zaman fitnah hikmahna kacidasaena pikeun nu iman margi saur Allah liya'lamallahu alladzina amanu dibere uninga ku Gusti Allah ku zaman fitnah mana pengkhianat mana pejuang mana Pancasila asli mana Pancasila KW mana nu tukang korupsi mana nu jujur mana wali kota nu bela Islam mana wali kota nu teu beuki salat mana pejabat nu nyaah ka rakyat nu teu nyaah ka rakyat di zaman fitnah mah kanyahoan kamu ketahuan ditinggalikeun ku Allah sok ayeuna mah ditinggalikeun ku Allah leumrak ayeuna Habib Rizik dituntut prokes dari presiden kerumunan tanpa prokes nu lain nu pintar nu bodoh ge jadi nyawa
nu mudik disekat aing pamandalan pinuh nu bodoh jadi apalin geuning koronangan samingguan teh kanu mudik kumpul nu bodoh teh ngomong kitu aya leres kitu leres sok paratoskeun oh corona teh nyieun bangkrut guru honor nu tukang ngajar di sekolah lain PNS geus gajina teh tina ngajar tere sekolah teu meunang honor ari PNS bodong sabaraha triliun dibayar gajina bari eueuh jelema ditinggalikeun ku Allah zaman fitnah mana nu murni mana nu teu murni ditinggalikeun ku Gusti nu murni nu bakal sukses mah ngan lamun hayang senang di dunia jadi munafik lah jangan aing mah hayang tenang we di dunia teh hayang senang we hayang ulah aya ieu ulah aya teh cukup jadi jalma munafik ari munafik mah nanglu ideologina meunang nilu pang senangna di dunia urusan dunia mangan munafik nah sebab munafik mah naon we ngilu we si munafik mah zaman Belanda milu ka Belanda, zaman Jepang milu ka Jepang, zaman Merdeka milu ka tokoh Merdeka. Iya milu ka dia, iya milu ka dia. Teu boga ideologi munafik. Mantap, punten ka anggota Posgab, ieu ka sapu jagat. Ulah sok menta rezeki ngagolontor kabeh bisi buburu pae. Siapa mun hayang teh Gusti, abdi mah hayang digolontorkeun rezeki ti Allah, basang wajeng menta hayang teu dari pae. Moal aya jelema maot nu kulak canggem rezekina can beat ari urang hayang ngagolontor berarti hayang tere pae kudu hati-hati tah nu usaha sabulan ieu menang 100 juta bulan ieu menang 200 juta gampil artos teh golontoran meuli mewah barang mewah babari hati-hati ciri tere pae sebab rezekina tere beat meuning keneh nikeun ayah kami kepergian utami ayah kami anak jajan ayah kami bekal masantren ayah sekolahna ayah kertuang sadinten ayah cenah ajengan kitu-kitu teh mah abdi teh cenah hayang rada badak saeutik hayang rada ageng salib mah wayahna kudu la in syakartum la azidan sidaek syukur insyaallah ngan moal ngagolontor ulah kabungah rezeki ngagolon dah hirup mah ku Allah aya tenang aya sedih, aya bunga, aya fitnah, hikmahna ditinggalikeun ku Gusti. Sareng hikmah nu katilu. Lobana fitnah. Jika umat Islam di Paraehan, di Palestina, hikmahna wayat takhida minkum syuhada'u sabenerna Gusti Allah merek kesempatan bikin syahid dina tengah-tengah fitnah biadab ku kelompok Israel mantap Palestina umat Islam budak lemet ditembak gumujeng awewe diborgol disepakan ku si Yahudi tersenyum di penjara tersenyum buat mereka surga sudah diambang matanya. Ini loba genting teh kudu bunga kade kudu bunga loba fitnah teh kudu bunga diuji sok we sapu jagat lamun can aya fitnah mah ayeuna kieu we aya we nu mitnah ka sapu jagat bersut karumpul di Posgab ngumpul kami di markasnya Pak Ketua ini ada apa? Pak Ketua ada apa? Cepat kumpul lah. Fitnah mah, serangan di luar, nu goreng, tada deka rumpul. Gitu ah. Kita kudu atoh ka musuh teh. Mulai musuh nu goreng tadi atoh, babari kumpul urang. Amin ya rabbal. Kudu bunga lo musuh teh. Alhamdulillah. Hadapi dengan tenang, insya. Maka saya berharap Ki Injang, mudah-mudahan Ki Injang ini jadi ketua Posgab Sepriangan Timur. Sudah kota serahkan ke Ngarora. Beliau sudah waktu naik ke Jawa Barat ke Priangan Timur supaya sapu jagat ini terus ngabina umat di mana-mana. Hiji aing resep ka sapu jagat ilmu pasantren aya di sapu jagat eta santri keur karebluk puasa keur wiridan sapu jagat nulain santri ge lolobana darek wiridan eta we ngabungahna teh resepna teh eta wungkul lamun tara sapu wiridan berarti hayang teh naik bener teh sapu jagat tradisi ilmu pasantren sakuma pesan Mbah Amarullah dilestarikan ku sapu jagat melalui petunjuk-petunjuk guru besar urang dugi ka ayeuna alhamdulillah kamari sim kuring ngaos di Jampang Kulon di Suradewi geus teu naroskeun gitu aya meureun 20 motor nanti sapu jagat pengawan
Gimana iya jang cek pada pakai melangkon gitu. Abdi cenah sapu jagat Pak Kiai. Oh alhamdulillah. Pidoana cina Kiai pada gelar sorban kangge Palestina di kamari. Abdi ngaos sekalian cari dana kangge Palestina ku sapu jagat. Mentak aya lagi urang siapkeun. Ulah elek kupus kamu tuh aing siap. Ayo siap. Dari saboga-boga bayar 1000 2000 tenang samenangna. Siap untuk bantuan umat Islam Palestina ulah ditinggali gede letikna tapi sapu jagat dan jemaah malam ini berkumpul rek 1000 rek 100.000 rek menang 200.000 rek menang 1 juta rek menang setengah juta inilah bukti nyata kita kepada umat Islam amin ya robbal siapkan ya Rabbi bil ayo putarkan sorban sahabat maqasidana mangga iya punten bager wa ghafir punten bager ya mungkin serahkan ke ketua biar ku ketua ku kangjang disanggakeun ya wasi'al karami ya rabbi bil bali maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawli minal ahwali muqtahimin pedas tarik ya badai 1000 badai 500 mangga bebas badai 50.000 bisa mangga sakengingna engke ku poskap sapu jagat menyerahkeun sidana wa ghfir lana ma madha teraskeun donasi punten sekedap eta nu nguliling mah teraskeun ngaos urang teraskeun engke terakhir insyaallah ku Bapak Kiai Haji Aminuddin Bustami ku abdi disuhunkeun ka anjeunna piwarang sambutan atas nama MUI Kiai Haji Aminuddin Bustami saatos ceramah abdi engke sambutan oke doa sareng Kiai Haji Sekur Ilyas tos sok puterkeun we eta wios tos lilain cekap maca sholawatna eta kulilingkeun saalit deui ti abdi sareng bismillahirrahmanirrahim hari perkara nusok ngajuru kana migawe dosa hiji sifat rububiyah hari ngaran sifat rububiyah sifat kapangeranan nu diaku ku makhluk eusina takabur sombong paher agul jababiro hayang ngabawah hayang ngalindih nganggap lemet kabatur dua sifat saetonia licik lacut goreng patut sudon tilu sifat sabunya sifat sato raja kaya hayang lo kada demes barang hakon nyatu molor nyatu molor nyatu molor tuh gawe embung gawe embung ikhtiar embung perih embung sholat karena sifat sebuya lohon kalamun sifat eta aya di jelema deukeut kana migawe do di sapu jagat ku dikir dibersihan di tuan guru-guru besar yang tani, yang dagang, yang kerja, yang kerja di kantor, PNS, polisi, tentara, ayo kerja yang baik tapi jangan lupa ada Allah Sang Khalik, ada akhirat setelah dunia itu pesan guru besar Mbah Yai Amrul wayahna tak sapu jagat ulah anu karebluk usaha amin naon we usahana mah rek ngenek rek nyupir rek macu rek di kantor rek di pabrik dawe usaha rek udah
swasta rek jadi ojol, rek jadi ojek, rek jadi naon bae dagang bakso, dagang siomay naon bae sita rek digororowe. Gawe teh tiap isukan catur we sia mah. Aya anggota sapu jaga tadi kawinan musuh. Isuk teh kepenting lamun resep musep kudu bari ngajualan jejer, ngajualan pancing, ngajualan alat-alat mancing jadi alus. Insya awas sapu jaga bukan orang pemalas. Ka sawah bisa, ka kebun bisa, nu ka kantor bisa, nu ka pabrik bisa, nu digawe naon bae ngojek jupir. Ayo sapu jaga kudu digawe. Sebab naon ieu lamun anjeun maot teu boga berekeun, teu boga wariskeun ka anak teu sakepeng-kepeng acan cilaka sia di alam barzah. Ulah dianggap teu udah dianggap ngeunah ninggalkeun anak teu boga keur nyatu-nyatu acan. Ente lamun tos marawat ka alam barzah, di barzah anak di dunia teu boga keur cicing-cicing acan. Katalangsara nepi ka jajaluk. Li anna yu'til hayya yu'til mayita. Kasedih anjeun di barzah ningali anak di dunia katalangsara bakal nalangsara ente di alam barzah. Tak sok digawe. Lamun jadi jeger tong kapalang cakal Tanjung Priuk kieu ti halang. Sapu jaga ke pantang mundur digawe usaha saya jadi kiai henteu nguruk henteu museup we gawe teh cakep mun kitu kiai ajengan ngurus santri teu buburu teu digawe teu usaha ge ngaranna kiai ngajar tugasna ngaji tugasna ari urang mah kiai lain ajengan lain nyekel madrasah teu nyekel masjid henteu neangan usaha nu halal terus tong kagok saya teh atuh ngarampok-ngarampok di Jakarta. Pusing aing atuh. Tuh gawe pisan. Aya jejegeran di lembur sih. Jejeger di lembur paling mentang ge entok sia teh. Oh, singgagah. Terus sambil jaga. Neangan usah kasab nu halal. Amin. Moga-moga singgah pendak jalan kasab nu halal amin. Hayang aing mah sapu jagat isu pake tong nyekel tender parkiran sa Tasikmalaya. Parkiran aku swasta, nu penting aya perjanjian di pemerintah setahun sanggup bayar sakitu. Coba dikoordinir sapu jagat mudah-mudahan kayak nyekel parkiran Tasik, nyekel parkiran Swalayan. Geus kudu kitu sapu jagat teh karep. Kira aya da buntak pentrok seutik lain ge sapu jagat teu wani belut acan sia teh. Sia teh santri lain ajengan lain belut teu wani babal teh sia. Ayo we sia latihan wiridan ya kira neungeul lah babal. Maka saya kemarin ngomong di Sukabumi. Itu kemarin yang bentrok mengatasnamakan saya ini penasehat Badan Potensi Pendekar Warga Banten, ketua BPPKB se-wilayah Indonesia itu sepupu saya tuh Bagus Dudung Supriba. Beliau turun ke Sukabumi bahwa itu oknum nu make ngaran Persatuan Banten di Sukabumi. Sebenarnya orang Sukabumi di orang Sukabumi kene sapu jagat Sukabumi BPPKB Sukabumi nu tadi geus harmonis rada parebut lapak eta teh masalahna parebut lapak paraweek seutak saeutik itu. Jadi tos teh masalah di Banten di sapu jagat clear kuring tanggung jawab. Goreng-goreng aing tuh bagus ge penasehat aing di warga Banten insyaallah sapu jagat diterima di Banten kapan saja irawe rek naon we mangga bareng-bareng insyaallah. Itu fitnah lamun aing domba fitnah kuring tanggung jawab. Aing bejakeun ka Dudung Supriwa ketua umum PPKB dulur aing di Gunung Karang eta. Tah langsung deui gawe naon ini gawe mah tuh bandar-bandar aqua tuh reukeun ngeliat aing kali-kali setel naon jadi sosorban di Jumba ge ti kiayeun moal saya tak aing resep kieu sapu jagat ngaji make seragam teh kudu di Jumba teh kudu sosorban gitu kan biasa-biasa we atuh lah ieu penampilan asli gondrong gagah buat hidung gadah resep karak sapu jagat tapi hatinya lembut selembut sutra. Itu ada musuh pantang surut ke belakang tapi penuh kasih sayang kepada siapapun. Kau mau beunghar bari nyerandung gua ada sapu jagat dia wae sapu jagat susis pelem di luar view aing papajikan nu jadi kedak mah mulai menjaga tegak jika telepon gerak kerapat jalan jangan gitu harus buja kedak mah ya jadi foto serangan sosis blon gitu nah gitunya digarawe singkat pendak rezeki halal ya robbal panjang. Saya merekomendasikan bila perlu ada megang beberapa parkiran teman-teman juga perlu harus usaha kasau sok ngajukeun pakai perusahaan pakai sok bukan aya perusahaan halal insya ya robbal alamin.
itu ngabanar sukro sih teh. Sakintal gini aurkeun lumayan. Jalan bener ya. Itu saja yang saya sampaikan. Nanti oleh Bapak Wali Kota 2024 ada Kiai Haji Aminuddin Bustami. Amin ya Rabbal. Saya Kiai Amin, saya tahu betul nasabnya, silsilahnya. Beliau putra seorang kiai yang darahnya tersambung kepada Mama Bustami. Mama Bustami saudara dengan Mama Abdul Wahab, saudara dekat kerabat satu turunan dari Ahmad Hussein dengan Mama Ahmad Bandaneji. Mama Ahmad Bandaneji murid dari Sayyidina Khalil, sahabat Mama Ciwedus, Mama Sobari. Mungkin pernah di Kuningan, berangkat pulang ke tanah air, ke tanah kelahiran, ke Ciamis. Beliau yang mengajarkan sanad Jamul Jawami Banten dan Jawa Barat, Mama Ahmad Bandaneji. Itu leluhur Kiai Amin Bustami. Saya kemarin di Turalak, saya yang ceramah. Jadi beliau kita doakan selaku sekretaris MUI, juga saya dan para ulama mendorong beliau mudah-mudahan mimpin Kota Tasikmalaya. Amin. Kunaon perlu hiji sapu jagat ge perlu sia teh itu. Jangan aja tuh. Wali kota lain di pasantren hese. Jadi Mang Amin jadi wali kota beren parkiran lah dia sapu jagat. Kan kain ke setor tiap bulan. Nah kain kayak gitu. Jangan udah stopet propos saya ini masa selop sebulan. Nah gitu rasanya. Insya beliau didorong oleh para ulama untuk tampil di Kota Tasik. Semoga Allah mentakdirkan beliau jadi. Insya Allah. Dan saya juga punya calon presiden, mohon dukungan dari Sapu Jagat. Untuk 2024 saya punya calon yang membahagiakan rakyat, tidak akan menyusahkan rakyat, tidak akan janji muluk-muluk. Siapa Kiai calon presiden Pak Kiai? Sule. Mohon doa untuk Sule, sebab Sule lah menjadi presiden rakyat mualsieun ku corona. Pan ayeuna mah presiden teh nyingsinan ku corona, rakyat teh. Berita corona geus pusing kana hulu. Sule mah coba jadi pemimpin. Cana naon seuri jelema. Begitu assalamualaikum pikit ieu. Dia beres. Saha wakilna Ohang. Hidup Sule, hidup Ohang. Geus kagok edan. Sakitu salam Sulande kita daulat Ki Amin untuk menyampaikan pesan kepada Sapu Jagat. Nanti jangan lupa Pak Andi Warsandi sebagai orang tua kita di Sapu Jagat. Pak Andi ini sahabat saya lama, beliau adalah anggota DPR teladan di Kota Tasikmalaya. Mudah-mudahan ke depan jadi pemimpin di Kota Tasikmalaya. Beliau dan teman-temannya membantu acara untuk Haul Akbar nanti tanggal 5 di Sukabumi. Siap ke Sukabumi? Ya. Siap hadir di Haul Akbar Guru Besar? Ya. Awas ya pun tepang di eyang kalian cocok. Siap itu ini kali daing kerek ini kali itu. Siap kali ini teang tapi karongul jalil kali ini teang siap. Siap ngabring siap. Terus pula mikiran kerjaan aya Pak Andi Warsandi geus beres. Insya hidup Pak Andi. Pak Andi irungna duit. Tapi sama anak tokoh pergerakan Koperasi Mitra Batik. Kakeknya adalah Tah Haji Dion, itu adalah tokoh pergerakan di Tasikmalaya. Tokoh daripada Sarekat Dagang Islam yang bergabung dengan Koperasi Mitra Batik. Beliau tokoh besar kakeknya. Saya tahu betul Pak Andi Warsandi, selamat berjuang Pak Andi. Pak Andi memang tampan rupawan dan bager barehan. Kitu teh padah mere kena acara awal teu mere kena awal nyalekeun ku Andi. Insyaallah awal hadir tanggal 5 Juni insyaallah. Hadir insyaallah. Selamat ketemu di sana dan saya di sana akan ceramah insyaallah dengan serius, ceramah mau juga di dia mah teu serius lah. Mager ke junior wungkul ki amatur wungkul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe to my channel and also press this bell icon.